FN Recording Studio Jakarta mempersembahkan Sahibul Hikayat dalam bahasa Sunda oleh Ki Balap dengan mengambil cerita Si Jalis Pingin Jadi Wali. Berang puting kusebab eta hiji raja nurut ka ulama ibadah teu liren-liren anu akhirna ieu si raja dugi kalabah emutanana hayang jadi wali temut kana dahar temut kana ngaleueut. Jadi eta raja teh siang wengi manehanana hayang jadi wali teu liren-liren. Ngan kumaha carana ieu hayang jadi wali? Terpaksa raja ngumpulkeun sakabeh menteri. Barang sadayana menteri parantos kumpul cek raja sakabeh menteri Bapa boga kahayang kudu diterangkeun ku anjeun saha nu nyaho terangkeun kahayang bapa lain hayang ngarebut nagara batu lain hayang dunya baranahan anu seueur lain hayang kagungan bojo anu seueur ieu bapa hayang jadi wali jadi nyuhunkeun katerangan ti sadayana bapa hayang menjadi wali sakabeh menteri angkat tangan Pak Gusti jauh di tanah kalangit terang kumaha carana hayang jadi wali Gusti beda kahayang sareng nu sanes. Allah cek raja piraku eueuh nu nyaho. Terangkeun we. Ulah isin-isin ngaceung ieu kula tetep hayang jadi wali. Pala saderek menteri sadayana tetep teu bisa nerangkeun. Raja keukuh hayang diterangkeun. Ditulung ti Allah anu maha kawasa. Allah ngutus hiji malaikat supaya ngarupa manusia dandanan menteri. Telah musumping eta malaikat ngarupa manusia dandanan menteri lebet kana ruangan anu sakitu ramen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ning aya keneh menteri kana anu tingalun. Tumuhun Bapak dinas kene dinas teu nyaho malaikat tos terang maneh kana kahayang kaula teu acan Gusti ieu sadaya menteri eueuh nu bisa nerangkeun
tinggal anjeun kumaha coba ieu kula hayang jadi wali kudu kumaha carana saur eta menteri Gusti abot hayang jadi wali abdi lain magahan ngojai kameri lain magahan naik ka monyet lamun bener Gusti hayang jadi wali pangkat kawalian teh mahal lamun dibeli kudu dibeli ku ladang nagara lamun Gusti tega ngajual nagara kakarak bisa kalaksanakeun pangkat kawalian. Masya Allah menteri di mana nu sok ngajual pangkat kawalian aya papai we kalulung insyaallah aya nu ngajual pangkat kawalian sakitu ti abdi Gusti bubar kumpulan Pak eta raja barang penak katerangan ti hiji menteri pangkat kawalian kudu dibeli ku ladang nagara kulantaran keukeuh eta si raja hayang jadi wali tega ngajual nagara Pak dipasrahkeun negara manehna nyanak artos sanaos sakedik ladang nagara kahayatna kabeh kajual nagarana kabeh kajual pamajikanana anak kabeh kajual raja lempang mamawa duit ladang nagara netep banurusit mapai-mapai pancaniti terus kalulung sebab katerangan ti hiji menteri anu ngajual pangkat kawalian teh ayana di leuweung pakaian maninges rajit durang puting lempang we si raja teh kaleuweung sambil lempang ngiar be maca sholawat Allahumma sholli ala nuril anwar wasiril asrar wa tiriyafil agya wa miksahi babil yasar sayyidina Muhammadul Mukhtar wa alihil afham wa ashabihil ayat adadani amilahi wa ibtoni datang kalau leuweung teka sorang ku manusia telah mijol be aki-aki dongkap si horeng malaikat nu tadi assalamualaikum waalaikumsalam aki asaku Banjar Karang Panglayungan anyar pinangi dodoh teuing di mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan di palih ditu cenah aki aya naon ujang kakarayapan kalulu aki kuring teh hayang jadi wali cenah aya nu sok ngajual pangkat kawalian teh di leuweung di palih mana aki cenah kudu dibeli ku ladang nagara ieu kuring mawa duit ladang nagara ki alhamdulillah cek aki teh nyaho malaikat nu tadi teh ya lamun bener anjeun hayang jadi wali aki oge boga ka pangkat kawalian ngan kudu dibeli ku ladang nagara aya 4 rupa jang ceuk raja aki nyerenkeun ieu artosna mana pangkat kawalian geuna serenkeun ka abdi alhamdulillah ditarima artosna ku eta aki nembe pala sadere lamun bener anjeun hayang jadi wali aya 4 rupa kahiji ulah sok wani mutakeun rahasia batur kadua ulah nampik rejeki katilu ulah sok hees keur tuluh kaopat ulah wani-wani daharan keur lapar eta si raja bingung dulur ai parangsa pangkat kawalian teu beureum apa hideung
aya opat rupa hese makena dulu. Nomor ke-1, jangan berani mengemukakan rahasia orang. Keduanya, jangan nampik rezeki. Ketiganya, jangan tidur sedang tutup. Keempatnya, jangan suka makan kalau perut sedang lapar, bingung. Ulah hees tertuluh kudu kumaha hees na cek raja. Aki ieu pangkat kawalian sumuhun ja. Lamun hayang laksanakeun patuh maneh kana eta palaturan. Sakitu we. Waduh cek raja meuni bea ka negara-negara ieu hayang jadi wali. Mangkaning hese makeme kahiji ulah mukakeun rahasia batur mangkaning pagawean aing. Kaduana ulah nampik rezeki leuheung eta mah lamun aya nu merena. Ieu ulah hees keur tuluh katiluna kudu kumaha heesna. Kaopat ulah daharan keur lapar. Ki nyuhunkeun doana we. Tah si raja teh nangis we bari ngapalkeun Pak. Nomor kahiji ulah ngamukakeun rahasia batur. Kaduana ulah nampik rezeki, katiluna ulah hees keur tuluh, kaopatna ulah daharan keur lapar. Aprak-aprakan ieu si raja asup ka negara batur. Barang asup ka kampung ka negara batur dikepung ku rahayat didinya Pak. Dianggap orang gila. Waduh, cek raja berabe ya. Nek iraha jadi wali aing. Disebut orang gila deh. Bingung si raja aing meuli mah geus kalah ka disebut jelema gelo. Dipariksa ku pangurus kampung Pak. Mun cara ayeuna mah ku Bapak RW atawa Pak Lurah. Saha ngaran maneh? Ieu raja bingung. Ngajawab sadaek-daek raja. Jalis ngaran abdi cenah Pak. Los teuing cek raja ngaran saha we keur kieu meuleut. Oh ngaran maneh Jalis sumuhun. Di mana asal? Beak dilelang cenah Pak. Waduh, jelema gila ieu. Anak pamajikan maneh di mana? Numuhun cenah sami kalelang kajual cenah ka ditu Pak. Wah, jelema edan dikerem Jalis Pak, ditahan. Cek Jalis aing nek iraha jadi wali kalah ka ditahan ye. Sapeuting maca sholawat eta Jalis teu tinggal ti salat. Cek nu piket ieu si Jalis jelema bener euy. Laporan ke atasan Pak, Jalis jelema bener karunya. Kaluarkeun we atuh cenah barudak ai jelema bener. Jalis ulah hampura bapaknya. Wayahna ieu bantuan we gawe di kantor. Besi aya anterkeun suratnya Jalis, mangga Pak. Eta Jalis bubuhan aya di kantor, seueur pulpen jeung kertas. Poho Jalis cuat coret nulis Pak. Bubuhan raja atuh nulisna ge hebat. Ieu juru tulis molongo, bingung. Si Jalis jelema pinter bahasana ge palain hiji bahasa. Laporan ka atasanana Pak, Jalis lain jelema bodoh, jelema pinter. Barang diparios leres pala sadere. Jalis Bapak hampura dunya herat horeng manis lain jelema bodoh jelema pinter. Ayeuna mah daek teu daek maneh rek dipaksa wayahna jadi juru tulis di desa ieu nya Jalis. Waduh cek Jalis aing nek iraha jadi wali ieu jadi juru tulis. Teuing ulah nampik rezeki cek Jalis ieu. Mangga we raja jadi juru tulis desa. Alhamdulillah repeh rapih kampung bisa ngabangun ku ayana Jalis di eta desa. Sabulan kaduana kataun kaduana kanyahoan ku tingkat kacamatan mun cara ayeuna. Ieu lurah boga juru tulis di mana hebat amat ya. Siap rombongan kacamatan datang ka rombongan
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon Pak? Maneh boga juru tulis di mana ya? Alah kenging mendak kana Pak Jalis. Mana Jalis? Parios. Jalis. Percaya Bapak maneh jelema pinter. Ngan cocok lamun maneh giri gawe di desa wayahna pindah kudu ka kacamatan ayeuna dipikeun teu dibikeun rah nek dibawa ieu Jalis. Waduh, cek Jalis aing nek kira jadi wali. Wah, aing jadi raja deui itu lagi. Jadi Jalis nyalih di kacamatan manehana sabulan 2 bulan kanyahoan ku urang kabupaten. Barang datang Jalis ku rombongan kabupaten disuhunkeun ka Bapak Camat pasihkeun ku Pak Camat. Jalis di kabupaten maneh gawe. Waduh, jadi raja deui geura aing ieu. Ini kira jadi wali. Aing meuli geus. Kumaha ieu urusan ati-ati ieu? Barang aya di kabupaten kanyahoan ku ti kementerian Pak, dibedol ka kementerian Jalis. Wah, aing jadi raja deui. Anu akhirnya Jalis jadi wakil raja. Eta raja ku sono-sonona ka Jalis tara lesot Pak. Papisahna jeung Jalis terek sare we. Barang dina hiji poe, ieu raja gaduh tempat paniusan di leuweung. Jalis, ulah, urang niis ka leuweung yu, babak gaduh tempat bungalow di leuweung. Mangga Pak, duaan we jeung raja. Barang dongkap kana tempat paniisan, begitu sampai di tempat paniisan Pak, raja maksudnya akan mengambil keris kabuyutanana ye dina cangkengna awisan ti eangna. Barang dirampak tu aya tinggalin ketinggalan di kamar tempat tidurnya. Waduh, nangis itu si Raja Jalis. Baru saya terpisah dengan keris kabuyutan saya Jalis. Biasana lumpang salengkah 2 lengkah tara lesot tapi ayeuna lesot. Ieu keris kaula tingalun dina hanapeun kasur. Jalis, sanajan maneh capek keneh wayahna cokot keris kabuyutan kaula ngantos di dieu. Pala saderek Jalis kesang masih keneh luut leet. Manehanana mulih deui nyana keris kabuyutan raja. Raja ngantos. Barang dongkap ka karaton raja ka istana Pak. Cek Jalis ieu kamar sare raja teh teu salah. Barang belum dibuka eta panto Jalis kaget. Pamajikan raja keur ngajinah jeung patih. Waduh. Mangkani keris kabuyutan hanapeun kasur, mangkani kasurna dipararake. Nah, cek Jalis ieu pamajikan raja goreng akhlakna. Lantaran diperintah oleh raja mengambil keris itu, terpaksa Jalis terus diambil Pak. Terus keluar Jalis. Bagaimana istrinya raja itu Pak? Sampai jatuh dari tempat tidur ke bawah, nangis terus-terus. Sialan, aduh, kapangih aing si Jalis berlaku itu bener. Tiba baheula aing ngalakukeun teu bener kakara kanyahoan. Sanajan teu kanyahoan ku salaki aing kanyahoan ku si Jalis sarua jeung kanyahoan ku menjadi salaki. Sebab si Jalis moal teu bebeja ka salaki. Ya Allah, moal teu bebeja ka raja ieu si Jalis. Pasti aing dipaehan ku salakinya tanah ku raja. Eta bojona raja teh nangis. Teu liren-liren kumaha akalna aing supaya salamet. Pamajikan raja keluar pikiran ngaluarkeun reka pedaya, reka akal pedaya pinter.
daripada aing dipaehan kuno jadi salaki supaya si Jalis dipaehan ku salaki aing. Pamajikan raja siap naik kuda kabur make jalan sejen kalulun Pak. Jalis mapah lumpang pamajikan raja manaik ku anu datang ka raja pangholana bojona raja. Kang basana tulung kadenge suara awewe isi raja tebing aya suara awewe saha barang jol teh istrina sorangan Pak bari ngaragragen maneh Pak abdi tulungan saha nu rek nulungan lamun lain salaki ceuk raja aya naon kitu aduh Kang abdi mah senang dunya akhirat ai akang mah marentah saha nyokot keris kabuyutan. Oh, ceuk raja akang marentah Jalis ai kitu kunaon. Aduh, belegug eta budak. Ai omongna marek nyokot keris kabuyutan Kang. Ai barang geus dibuka mah panto Gusti, tamalum abdi istri teh kumaha bagerak. Wani si Jalis ngarusak kana kahormatan abdi Kang. Kesenang dunia akhirat di mana datang si Jalis ulah ditanya deui kejelas bae-bae pala diri si raja kirim pamimpin ilmuna sakabeh dihujang duparum ciguliwat kengan serak cimane tanyakan raja Mustita jimana betara karang ilmu banyu Pancasila betara sang-sang sapu angin sapu inyuk sapu pare terus dikumpulkan. Jalis pegat sebohong sebuai ngawunyak senepi kawani ngarusak kahormatan pamajikan aing jera tobat sia ka Allah bisi loba dosa Kang ulah ditanya dijelas selami datang eta Jalis mamawa keris PSP Land Saidina Muhammadin Mukhtar wa alihi afar wa ashabihil ajar agatani amilahi wa ibdoli. Assalamualaikum tenemalan raja Jalis dina hate bingung ya pamajikan raja geus aya di dieu pinter amat dia keneh mah dina ranjang. Pamajikan raja geus noelan bae Kang, jelas bae. Jalis. Tos naon anjeun? Nyana keris kabuyutan Pak. Geura tobat sia ka Allah. Bisi loba dosa dipaehan sebae. Kumaha urusanana cek Jalis? Aing kira jadi wali ya. Kalah kana kipaehan ku raja. Memeh nyokot keris naon heula sia. Muka pantona Pak, geus muka pantona naon? Nyana keris kabuyutan, geus nyana keris naon sia. Kaluar Pak, ulah ngomong setan. Aing lain meja batur, lain fitnah pamajikan aing sorangan datang sia wani ngarusak pamajikan aing. Kunyuk nek ngakumoa. Ya Allah ya Rabbi. Cek Jalis nek kira jadi wali aing. Pinter pamajikan raja yang kurakna nu kikituan nyelahkeun ka dewekna hate. Waduh. Bo cek Jalis mangkading teu meunang ngamukakeun rahasia batu. Dah, di dia pala saderek tahan uji boga kahayang teh. Cek Jalis Gusti sadaya-daya. Bade percanten ka bojo Gusti mangga. Tapi ngaran-ngaran abdi berbuat kitu. Sumpah suka keneh pae. Abdi teu ngarasa. Tapi lamun Gusti keukeuh rek maehan ka abdi mangga sebab abdi tinimang mukakeun rahasia bojo Gusti suka keneh pae teu meunang mukakeun rahasia batu sebab kumaha mun dibayar ka anak-anak dijual
bingung raja. Neng geuning si Jalis teu ngaku, alah Kang nu maling mah eueuh nu ngaku mentak pinuh pangbuya. Memangna si eta mah pinter ngomongna. Cek Jalis Gusti, bilih teu percanten mah sim kuring menta mulih ka kota supaya kuring dihukuman. Kumaha hukum? Bener Neng hayu urang mulih deui, alah Kang ulah make sidang-sidang paehan bae. Kapak kamulih deui Bapak. Pamajikan raja mengeus noelan bae, Kang ulah make dihukuman paeh. Geulis teu meunang bertindak sawenang-wenang. Kapaksa Jalis sidang Pak. Pilih ku masyarakat anu nongton. Sebab aya beja Jalis nek dihukum mati. Pertama nu diparos bojona raja kudu ngahukuman. Gusti bener dikitukeun ku ngaran si Jalis, bener. Moal kaula ngaku lamun teu ngarasana, bener. Awewe geus ngaku, Jalis rek ngaku moal maneh. Moal cek Jalis. Ngaran-ngaran berbuat itu tetep kula moal ngaku. Tapi lamun bener nek maehan kaula mangga sebab kula suka keneh paeh ini mangmukakeun rahasia pamajikan Gusti kula moal. Tidak boleh mengamukakeun rahasia orang nu ngahukuman jadi bingung awewe ngaku lalaki mah henteu kudu aya saksi. Cek nu ngahukuman raja minta saksi 3 sebab awewe ngaku lalaki henteu. Waduh, cek raja eueuh 3 mah 2 ge eueuh hiji ge eueuh. Wah, teu sanggupna hukuman si Jalis. Teu sah dibunuhna. Lamun bener si Jalis nek dibunuh, bojo Gusti ge kudu dibunuh. Dua-duana bunuh. Waduh, cek raja mangkani butuh keneh geus. Alhamdulillah Jalis jadi salamet deui. Pamajikan raja salamet, ngan pamajikan raja teu ngeunah urang teuting ceurik bae. Sebab pikiran pamajikan raja mau tidak mau ieu si Jalis iraha bae ge moal teu nyarita. Padahal si Jalis moal. Pala saderek bojona teh ngomel bae. Siang malam nangis malu itu istri raja. Pikirannya belum merasa senang si Jalis masih ada di dunia ini. Karena si Jalis masih hidup, kalau sudah mati baru puas. Berhubung raja Pak kena pengaruh istrinya, terpaksa Jalis mau tidak mau akan dibunuh oleh raja. Cuman caranya membunuh raja itu rapi. Seluruh masyarakat sudah ratusan rakyat yang korban dibunuh oleh raja. Masyarakat tidak tahu menahu. Rahasia raja itu tidak bisa diketahui oleh masyarakatnya. Bagaimana akhirnya? Raja ngabogaan gedong di hiji kota anu ngeusianana logojo kabeh tukang pencit. Pangdamelkeun Jalis neraka. Teken ku raja make kode titik beurun. Anu akhirna kumaha ieu surat dipasrahkeun ka Jalis. Jalis ieu surat anturkeun ka gedong di tengah kota, gedong nomor saanu. Mangga cenah Pak. Jalis mah teu curiga naon-naon. Ceuk raja Jalis sampura ulah dunya akhirat, ai raja mah nyaah. Sayang ka Jalis teh. Lantaran pangaruh pamajikanana Pak. Jadi Jalis memawa surat manehanana reka kota nganturkeun surat. Barang geus deukeut ka kota, Jalis motong jalan ka lembur ka kampung.
kabeneran di kampung eta keur sodakoh maulud, motong ayam, motong kambing. Masyarakat di situ begitu melihat Jalis keluar semua, Pak. Nyegat Jalis, Pak, saya potong ayam, potong kerbau, masakan sudah pada beres, minta supaya dimakan ngariung berjamaah, Pak. Dinas ya, dinas. Cik Jalis saya dinas. Tetap masyarakat, Pak. Jalan dipenuh ke masyarakat. Tetap Jalis sudah makan dulu di situ, Pak. Harus makan dulu berjamaah. Jalis ingat, kahiji ulah mutakun rahasia batur, kedua ulah nempi rezeki air. Jalis rezeki. Waduh, ngariung heula aing kira haja di wali kalah ka ngariung. Kapaksa Jalis ngariung heula. Tokoh-tokoh masyarakat nanya, Pak, bade angkat ke mana? Tadinya cenah ka kota bade jajak ieu surat. Sumuhun udah dekat ini katanya, Pak. Paling juga bangsa 20 menit, Pak. Makan-makan aja, Pak, di sini katanya biar kenyang, biar enak. Insya Allah. Penyaho didinya ayah hiji penjahat ilu ngariung. Tukang tipu di ngongora. Pikiran penjahat di raja cara marentah Jalis biasana oge. Sebab anak buahna masih berubah. Naon sababna ayeuna marentah Jalis mawa ieu surat. Cek pendapat si penjahat moal salah nek diokot duit puluhan juta moal salah ieu. Cek penjahat ku aing nek diarahan surat supaya aing mawa duit yang dibawa kabur. Jalis nu dihukum ku raja di dieu lauk manuk kakanun aing. Eta penjahat enak bener, Pak. Pikiranana menang lowongan. Malum penjahat datang ka payunan Jalis ceurik. Cek Jalis kunaon mang ceurik. Sedih basana abdi jadi rakyat Gusti sakian puluh tahun. Ku hayang diparentah ku Gusti. Ala kadar surat makruh kana abdi nu ngajajakeun bapa mah raos-raos we tuang leueut antos di dieu. Menang perintah ki raja harus saya yang masuk ke gedung itu. Alah Pak, saya abdi bae. Cek babasaan payah di abdi senang. Payah nawe. Kasihan akhirnya Jalis bener Bapak mau diperintah saya. Mau Pak. Ya suratnya jangan lama-lama ya Mang. Iya duar nak doaru. Tabur terus Pak. Si penjahat aing bakal benghar deh. Beak wain tanah dibelian wain muslimah. Ini Tuhan kita masalah. Waduh, gua kaya lagi. Kendaraan gua mau beli. Cuman ini bawa duit nih kena kendaraan apa nih? Bebo apa nih Poli yang pakai kendaraan? Waduh, rencananya gede bener Pak. Jadi kaya lagi. Datang ke hiji gedung bener Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa itu? Saya Pak, diperintah raja nganterin surat Pak. Waduh. Di jero geus teu salah deui, aya we pagawean kunci pun hiji. Biasanya juga begitu. Si penjahat mengusulak kiloko, apa karena bemu, apa karena apa bawa duit dia. Itu barang jual muka kuntanto Pak, pitisna babalingdingan. Lawan babalingdingan jalmina jangkung agung kumis agung. Hei asup. Duduk. Saya Pak utusan raja asup. Pan ikieu amat ya. Apa ieu menjaga duit memberi biasa negara laki.
Saha mamang perintah raja Pak wanis ya kain wanita panggil ya nganterin surat saya Pak diperintah raja Pak dituat 7 kali aing moal pohonya hosnya karena maksud surat memetak aing ngawaran besi sia kaduhung besi nek berantem heula nek duel heula pek isi surat ratusan manusia geus korban dituat 7 kali aing moal poho lamun aya surat model kieu dipotong baheung sok wae ya ilaha illallah ke penjahat teh heula Pak terus serangan diperintah ku raja lain abdi si Jalis tu di lemur itu ai abdi mah lemur eta ka dieu Pak cek penjajah tukang pencit aing teh nanyakeun ti dituna nu datang ka dieu eta nu kudu dipencit sia nu datang ka dieu wah waduh cilaka Pak dirantai hari sakene penjahat pantes ulama nitah magahan gura bener hirup pantes para pemimpin nitah gura bener ieu hirup moal kapangih jeung anak pamajikan deuk ya bangsat geura tobat sia ka Allah beresek dipencit sakaligus ngeleletakna duitna Allah kawasa moal nek nyalametkeun ka manusia nu teu bener Allah moal nyilakakeun ka manusia nu jujur kalayan bener ngelel beletakna dipoto sekaligus cetrek jadi ayeuna ge aya geuning foto sekaligus juru tulis terus bikin surat Pak datangnya jam sekian dipotong jam sekian dikirim ke raja surat dengan fotonya Jalis mah ongkoh we ngariung barang datang surat ke raja keluar air matanya Pak karena sayang sama si Jalis yang sebetulnya si Jalis Allahu Akbar jam sakitu dipotongna Jalis sampura tulagunya terus fotona dicokot di sarungan terapi barang dicabut ku raja ieu foto ieu saha cek raja ieu mah lain si Jalis ya Allah ya Rabbi ieu urang ASP Land aing ngirim si Jalis aing paeh tuang ya Karim urang Kanyung lain urang Tangerang lain ieu saha ieu Masya Allah ieu ka mana si Jalis apa ieu aya jelema daek kuli dipencit bingung ieu urang mana cek raja aing nyeluk ke raja kabelah kulon si Jalis keur ego le balik membawa berkat Masya Allah isaha nu modar atuh ieu si Jalis datang ugal ego membawa berkat matos ngeureum Allahu Rabbi Gusti kawasanang kayungan ka si Jalis ieu saha nu paeh ieu deui Assalamualaikum waalaikumsalam Jalis pulang di mana mana tos nganterkeun surat eta mamawa kue ngariung heula can di jalan padahal Jalis dina hate kesel aing mingguan tah jelema eueuh balik deui teu loba omong ka raja teu loba omong aing paeh ieu geus weeun ngan raja bingung ieu saha nu mana pamajikan raja Pak begitu melihat sama si Jalis bernangis lagi Pak dimaki-maki si raja itu sama istrinya raja kagak mempunyai pelek
Si Jalis katanya sudah beres, itu buktinya bawa kue si Jalis. Berkah. Boro-boro mati si Jalis. Ini lelaki gomplong. Beak raja. Aduh, raja tinggi. Dikirim Yaya kalah kairu modar yuk. Kapaksa Jalis Pak. Dorongan si istrinya raja, terpaksa Jalis dibuang ke laut. Raja mempunyai kuda istimewa yang bisa mengapak mega Pak. Bisa terbang ke mega. Juga ratusan rahayatnya yang sudah dibuang ke laut. Jalis, ada apa Pak? Kuda Bapak ambil yang putih. Pakai selanya pakai berlian. Main-main ke sana. Ini bawa pakai ini kuda Bapak. Jalis nggak tahu ini geraknya kuda bagaimana, nggak tahu. Ya Pak, ceklak aja keluar karena mega Pak. Aduh, Jalis tinggi. Udah air dibawa ke mana ya, ini kira aja diwali ke Jalis ya ada. Kalah tadi bawa kuda. Datang karena mega Pak, ini cahaya laut gelap sama sekali nggak kelihatan oleh kuda itu. Akhirnya kuda hanyut karena mega bodas. Neangan cahaya laut barang katemong ayat cahaya rajalis siragagen tina mega bodas. Barang jalis ragag tina mega bodas. Kokole marang eta jalis ragag tina mega. Sajeroning ragag ge jalis pikiranana iraha inget jadi wali. Keukeut hayang jadi wali. Anu akhirna jalis ragag Pak lain kana laut, ragag ka nagara jin. Si horeng cahaya nu moncorong nagara jin. Kabeneran raja eta jin awewe jilis. Jadi geringit lengkah perak upat nage manising karetik. Pipina oge cek nu dohong metak ti soledat putu ti jali kostuma. Raja jin barang red menyo aya manusia ragag tina mega siap tentarana dikerahkeun kabeh. Sakabeh tentara jin bunuh itu manusia. Pasti akan merusak negara kita. Siap tentara jin kabeh. Jalis ditingker Pak. Jalis aya naon ieu? Ulang ngomong manusia, geura tobat maneh ka Allah. Ye, nek kira jadi wali cek Jalis aya. Cek Jalis maaf. Serdadu. Ini kampung apa nih? Enak bener kata ini kampung. Namanya kampung lagi. Siapa kamu? Saya manusia Pak. Di mana asal? Beak di lelang. Waduh, susah nanya nih. Jadi jin kabeh Allah bisa maehan ka Jalis. Leuwih hade dipasrahkeun ka raja, terserah raja. Gusti Ratu Jin. Sakabeh balag tentara jin anu bisa maehan ngaran si Jalis rupana manusia. Oh, kadieu pula nu maehan cek eta awewe Jalis. Bawa ka Jalis. Daek maneh dihadapkeun ka raja, ih murun we hayang lawis cek Jalis. Eueuh kasieuna eta Jalis. Barang dibawa ka dana eta ka Ratu Jin Pak anu geulis. Eta Jalis rarampayakan nge hamal nu sakitu sayang. Cek Jalis. Dikira hajiri wali ya. Mang kadieu Banjar Karang Panglayungan anyar pinangih mah. Saha jenengan Jalis ne Jalis. Sanes bade jahat mamang dongkap ka dieu bujang-bujang ne. Di mana kawit mama? Saya dijual nih. Dilelang negara mama. Istri sugan anak
Umawi ka ical sadayana mama bingung gitu. Jadi mamang lengok kantenan we lengok negara tegaduh, lemur tegaduh, anak tegaduh, pamajikan tegaduh. Kieu mah aya lalaki teduga pamajikan moal aya monyet hideung. Istri tegaduh pamegep kitu kan. Ayeuna mah neng lengok, mamang lengok, sae nikah we jeung neng mah. Waduh, ieu rezeki deui wae jalis ieu. Geus aing memeh jadi wali kawin geus lah. Kapaka jalis nikah jeung jin anu aya di dieu. Jalis nikah bala jin menyen lomang tak sebab lain hiji lain dua bila mana muting anu geus-geus jengker. Kitu carana maehan eta bala jin. Ratu jin teh kitu maehan manusia di mana muting bae. Ai jalis mah teu dewek panganten anyar pamajikan geulis. Geus lohor segera asar, geus asar segera maghrib, geus maghrib segera isya. Aduh, geulis pamajikan kan. Barang pada isya jalis lebet ka kamar panganten, ya Allah ya Rabbi. Pohara kainahan eta di kamar maklum jin. Hamal sabara-bara warna hamba. Pamajikan anak gelis dina tempat tidur. Cek pamajikan anak kang engal geura bobo. Cek jalis sore keneh ke deui. Jalan-jalan we jalis teh hareupeun tempat tidur da kamar teh lega. Kalah tengah hariri jalis teh. Dana siwa kodina kikal badri ajmala fagolat pu'aditil hawakimulat. Itu bahasa Arab. Cek sunana ieu sunakun ulah. Duh neng sunana gelisir bulan purnama jadi dua hati alami duduk kabina-bina muntah emut kana kodar tinangkos anak teh sasar. Aduh masing kasobar emut nasib jeung pada kang engal ka sungi bobo kedeui pikir kedeui dana tuwas kodina kikal badri ajmala fagolat fuaditi hawakimulat. Gelisir bulan purnama jadi buang hati alami duduk kabina-bina muntah emut kana kodam tinangkos anak teh sasar. Aduh masing kasabar emut nasib jeung kodam kang engal ka sungi. Bogoheun nyeun cek jalis si awewe teh. Kapasa jalis rek hanyat ka tempat tidur. Kunaon barang rek hanyat jalis kadatangan tuluh. Teu meunang heskeun tuluh aing. Enggak boleh tidur sedengan tuh. Neng, maaf kakak Neng. Mau tidur mah tidur aja geus kakak mah ngantuk. Nggak boleh tidur sedengan tuh. Sama sekali jalis. Kalah ka zikir ka Allah bari molotot nahan tuluh. Ya Allah, cek pamajikan anak kang sakedap we bobo moal cek jalis tuluh. Teu meunang heskeun tuluh. Patuh kana palaturan jalis.
lamun model urang boga kahayang kagoda model kitu wah eusan Pak. Pamajikanana turun di tempat tidur ngagoda terus kajalis. Ana beresep sataranya mabulung kekan. Kang wayahna we sakedat. Ayu urang bobo cek jalis moal. Mesin dia asong-asong kana mata aing moal, aing mah keur tuluh moal. Aduh, ieu nahan tuluh kieu sama sekali dulu. Pamajikanana sampai jam 2 malam sudah lelah menggoda jalis sampai tidur di situ Pak. Di hadapan si jalis tidur. Istrinya tidur, jalis ngantuknya hilang. Alhamdulillah, dia ngantuk hilang sekarang. Tapi istri saya tidur nih, aduh, masya Allah. Barang ditinggali, masya Allah. Didinya pisan sarene. Mangkaning ke make naon-naon. Maningalem penuh. Eta bojona, kalah sendiri. Kekahalangan iku naon-naon mana gelis mani bentol acan cek jalis ieu pamajikan bener gelis lain beja diroris we ku si jalis dikontrol we ti luhur ka handap pihagu cek jalis ieu bener ya we. Nah, ai barang ditenyuk kana laranganana Bapak, orai belang segede leuweung. Ngelo. Jalis angkat tangan. Pantes ratusan manusia nu korban kuburan loba ieu jin jahat. PSP Land. Bagus ai boga patokan teu meunang hees tur tuluh. Aduh. Lamun teu boga patokan ai prak ai hees beak barang ai geus moal salah pagi. Alhamdulillah nurutna ka guru teh ieu. Cek jalis rek ngadunaon saya keluar. Orai teh. Bereset orai keluar jalis pokok begal pati jeung orai. Eta jalis sapuputing siling seret ngadu ilmu jeung eta orai. Jalisnya jerit maratan langit muntang ka Allah nu maha kawasa ieu orai lain lawanan Raja Muskita jimelelep betara karang ilmu banyu panjagon betara sang-sang sapu angin sapu inyuk sapu kare wobeh di keluar warga tolek gelut jeung orai Pak anu bogana manu gelis bobo hampir subuh orai leuleus jalis lelah. Jalis hatena ngajerit ka Allah minta pitung terus tangan manehna jalis diragageun kana orai celka paek orai Pak. Alhamdulillah cek jalis Gusti abdi disalametkeun terus jalis nyampurkeun nu gelis bojona disepak ka ditenang ku jalis bangun lu goblok. Istrinya barang melihat senjatanya sudah korban itu urai ular Pak. Aduh, nangis istrinya yang cantik. Kang, saya minta maaf, saya minta ampun. Baru saya mempunyai suami yang bijaksana. Sampai bisa melawan. Seolah-olah itu tentara saya ular. Lo ngomong tangkurak sia cek jalis. Moal dihampura ku aing seuneus cek jalis aing nek dibahayakeun ku jin jahat anjir lain hiji manusia pasti loba nu korban pantes yang ngajakan hees baik aing teh sore keneh lamun aing nurut ka sia pihak barang aing sia angkat cek jalis aduh Kang hampura bae teu hayang ngahampura ampun Kang mong bahaya sia cek pamajikanana Kang bari alangah elengeh ngarayu
dibere seuri kuno gelis Pak eta jalis lelah dibere seuri kuno gelis metak ti kabitaeun nungtung nama insyaallah ning dihampura ku akang cager jaya nemetak awewe lamun kapanggih jeung salaki balik di mana-mana ulah sok jamerut kudu daek seuri kacapena leungit lamun laik seuri mah eta jalis sakitu sewasna dibere seuri cager Pak kang wayahna wae ayeuna mah urang tuang mangga cek jalis jin jahat keneh ngawadahan nasi makanan diracunan sapiring Pak kang mangga dahar mangga nih jalis sapiring nu geus sapiring barang rek dihuapkeun eta sangu nasi asa dibedol peujit lapar jalis dikepretkeun teu meunang daharan keur lapar tidak boleh makan sedang lapar kang kunaon lain dahar lapar akang mah metak diajak lahar maksud teu meunang daharan keur lapar meuni beak ka anak-anak kajual kabeh saremeh sama sekali raosan tapi kapaes teu meunang daharan keur lapar tunuk kana waktu ningang kana mangsa datang aki-aki nu tadi yang tunuk kana waktu ningang kana mangsa insyaallah dikabul pamintaan jit patuh maneh kana kalaturan wayahna ieu jin terangan ku maneh nu iman ka Allah salametkeun nu teu iman korbankeun ku maneh bila mana geus aman geus aruman kabeh ieu jin geura balik maneh ka negara maneh pan dijual ki geus ulah loba omong aki keneh nu meuli baheula leng teu aya deui tanya malaikat nu tadi jalis ngayakeun peperangan jeung jin padina eta nagara anu iman salamet anu teu iman korban kabeh beres jalis peperangan menang alhamdulillah jin barisa ibadah di dinya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun dauhan Allah ke kitu teu sapati-pati Allah ngadamel jin jeung manusia angin kudu ara ibadah alhamdulillah jin anu aya di negara eta bisa ibadah ka Allah ku syariatna aya jalis beres perang jalis nemeh hayang balik ka nagarana karak aya sir hayang balik ka nagarana sudah ada di negaranya jalis alhamdulillah dikabul karena bener-bener patuh geus urang oge kudu patuh lamun bener-bener hayang salamet dunya akhirat sing patuh kana agama sing bener-bener tah alhamdulillah mudah-mudahan eta riwayat supaya ngajadikeun suri tuladan jadi contoh pikeun ka seluruh umat Islam mudah-mudahan urang patuh kana agama